alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa ajma'in wa ila hadratin jami' masyayikh wa ahli Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal aslu fil mabni ayyusakana wa min hudu fathin wa dhu kasrin wa dhamu ka aina am si haithu wa sakinuka wa kullu harfin wa kullu harfin lan utawi saban-saban kalimah huruf iku mustahiqun kang ngahak lil bina kedue mabni. Wa kullu harfin lan utawi saban-saban huruf iku mustahiqun kang ngahak lil bina kadue mabni. Wal aslu wal aslu lan utawi asalne pil mabniyi ing dalem isim kang den mabniakeun wal aslu lan utawi asale pil mabniyi ing dalem isim kang den mabnikeun iku ayu sakana dan sukunakeun opo mabni wa min hudu fathin wa dhu kasrin wa dham ka aina amsi haisu wa sakinu kam wa min hudu wa min hulan ikut tetap setengah saking mabni. Mangga ka jamaah online videona supados dibagikeun supados siar pondok pesantren semakin luas seueur jalmi anu uninga ka pondok pesantren hatur nuhun. Wa min hulan ikut tetap setengah saking mabni
Dzu fathin utawi kang anduene patah. Wa dzu kasrin lan kang anduene doma. Wa dzu kasrin lan kang anduene doma. Nasok ngacok kitu teh ngawangkung teh masih dik mah. Wa dzu kasrin lan kang anduene kasroh. Wa dhom lan kang anduene doma. Ka aina amsi haisu wasakinukam. Ka aina ka aina utawi surohe iku kaya lapad aina amsi lan lapad amsi haitu lan lapad haisu. Wasakinu lan utawi mabni kang sukun iku kam kaya lapad kam. Dibaca heula lugohna sasarengan. Sakali deui hatur nuhun ka jamaah online anu tos ngabagikeun kana videona, mudah-mudahan syiar Islam di Jawa Barat pada khususna umumna di Indonesia semakin kokoh. Amin. Baca logatna. Bismillahirrahmanirrahim. Maalpi teu damang deui. Wa kullu harfin mustahiqun lil bina. Moal hese ieu mah insyaallah. Sabadana kamari mama ajengan musonib tutug rampung tuntas pangandika ngabahas terkait kalimah isim sareng kalimah fiil, bahwa saur kamari isim teh aya anu mu'rob aya anu mabni. Begitu pula dengan kalimah fiil, fiil oge simana horeng aya anu mu'rob aya anu mabni. Isim anu mu'rob tos dijelaskeun kamari oge bahwa isim nu mu'rob mah nyaeta isim anu henteu deukeut nyarupaan kana huruf. Adapun ari isim mabni mah kamari tos dibahas nyaeta isim anu deukeut nyarupaan kana huruf. Malah urang tos uninga bahwa yen isim mabni teh terbagi kana opat. Hiji aya shibeh wadha anu jumlahna hiji nyaeta isim domir. Dua aya shibeh maknawi anu jumlahna tilu. Hiji isim syarat, dua isim istifham, tilu isim isyarah. Kemudian anu kaopat aya isim mabni teh shibeh niyabah anu jumlahna ieu ge hiji nyaeta isim fiil, maksudna isim bimakna fiil. Anu terakhir aya shibeh ibtiqor. Shibeh ibtiqor mah sami ieu ge hiji
nyaeta isim mausul. Terus kalimah fiil ge aya nu mu'rob aya nu mabni. Anu mu'rob aya 2, hiji fiil amar, 2 fiil madi. Fiil amar mabni sukun, fiil madi mabni fathah. Fiil mudore mu'rob. Nah, kamari fiil mudore mah hukumna mu'rob. Cek saha? Cek para ulama. Ulama naon? Ulama ahli nahu. Ngan fiil mudore cek kamari di hukuman mu'rob soteh lamun in ariya, lamun disepikeun tina naon minuni taukidin mubasyirin wa min lamun disepikeun tina nun taukid rek nun taukid sakilah atawa nun taukid khafifah, atawa disepikeun tina nun jama inas atawa sok disebut nate nun jama niswah. Kumaha mafhumna lamun fiil mudore katempelan ku nun taukid atawa katempelan ku nun jama niswah seperti lapad yaru'na manfutin tah yaru'nana eta. Maka eta fiil mudore berbalik hukum nu tadina mu'rob ayeuna mah kulantaran katempelan ku nun jama niswah hukumna jadi mabni. Beres tah isim jeung fiil kamari. Tos kahartos, tos paham malah bisa diapalkeun bari peureum. Ayeuna nu can kabahas teh Mang Jimi kalimah harap. Kalimah huruf, depan kalimat aya 3. Hiji kalimah isim, 2 kalimah fiil, 3 kalimah huruf. Kumaha ngahukumanana kalimah huruf? Nah, diwaler kumama ajengan musonib wa kullu harfin mustahikun lil bina wal aslu fil mabni ayyu sakana wa kullu harfin mustahikun lil bina wal aslu fil mabni ayu sakana. Wa kullu harfin mustahikun lil bina. Sadayana kalimah huruf cenah Mang Sidik. Eta sadayana eta kabeh ngahak kana mabni. Jadi kumaha tuh? Sadayana kalimah huruf di hukuman mabni. Huruf nama ima rek huruf JR, rek huruf anu sok nganasabkeun sok disebut amil nawasib, atawa huruf anu sok ngajejemkeun nu sok disebut amil jawazim. Pokona mah seluruh kalimah huruf eta hukumna sanes mu'rob, tapi hukumna teh mabni. Udah. Contoh bismillahi nu jadi contoh ba nu aya dina lapad ismi. Ta eta ba nu aya dina lapad ismi teh kalimah huruf, hurufna huruf JR. Hukumna mabni dina pada naon? Tara daekeun dititah ku amil. Dina pada naon? Tara bogaeun makna lamun teu nempel jeung kalimah anu sejen. Kan kitu kalimah huruf lin. Nu dingaranan kalimah huruf teh nyaeta kalimatun dalat ala maknan fi ghairiha. Eta cek tasbihul kholan, cek jurumiyah nu dingaranan kalimah huruf teh nyaeta jaa limaknan. Si eta mah tara daekeun bogaeun makna lamun teu didatangan ku kalimah anu sejen.
Jadi lamun ditanya hukumna kalimah huruf teh kumaha cenah Mang Yuda? Mabni. Jadi kalimah huruf teh hukumna mabni. Beres tah sasatar. Ari asalna mabni kumaha atuh Mang Sidik? Wal aslu fil mabni ayyusakana wal aslu mabni ayyusakana wal aslu fil mabni ayyusakana wal aslu fil mabni wal aslu fil mabniyi ayyusakana ari asal pokokna dina mabni mah Mang Sidik nyaeta mabni sukun cenah. Sakali deui maksud bet wal aslu fil mabniyi ayyusakana ieu teh bahasa musonif masihan terang ka urang bahwa yen asalna hukum mabni teh nyaeta mabni sukun gitu. Emang teu aya kitu mabni patah atawa mabni kasroh? Aya. Nu bener aya ngan cabang eta mah. Mana buktina? Diteruskeun betna. Wa minhu du fathin wa du kasrin wa dham ka aina amsi haitsu wa sakinu kam wa minhu wa minhu dzu fathin tina satengahna mabni maksudna tina sapalihna hukum mabni teh Mang Sidik eta aya nu dihukuman mabni fatah Mang Hildan eta ungkul wa dzu kasrin aya mabni ge mabni kasroh kur dua ente wadom aya mabni teh mabni domah ka aina contoh seperti lapad aina ta ieu aina teh Mang Sidik kalimah huruf mabni naon mabni fatah. Nah make di baris make mabni na mabni patah supaya hampang dibacana ditahfid supaya hampang macana gitu. Jadi tah nu kadua mabni kasroh amsi ieu amsi kalimah huruf kangaran-ngaran kalimah huruf cek tadi wa kullu harfin mustahikun lil bina hukumna mabni ngan ieu amsi ma mabni na mabni kasroh. Nah make di barisan ku baris kasroh sabab lamun disukunkeun mah hese macana ames nya ames tengeuna kitu bahasa buya kitu baheula kunaon kunaha lapad aina make dipatahkeun tuh nu kahiji tadi sabab dibacana ame hampang. Nu kadua lapad amsi kunaon sababna lapad amsi make dimabnikeun kana kasroh henteu mabni teu dimabnikeun kana sukun. Jawabanana pangna dimabnikeun kana kasroh teu dimabnikeun kana sukun susah dibacana lamun disukunkeun mah ames model tadi aina coba mabnikeun kana sukun jadi ain meureun matak dimabnikeun kana fatah supaya hampang aina heupan kitu kamari ceuk qaidah oge Mang Sidik sakur-sakur cabang kudu dipertanyakeun
kunaon ieu make mabni na pan mabni mah sukun asalna ge nah ieu make mabni fathah kulantaran supaya hampang dibacana ari ieu kasroh lamun mabni sukun hese meureun macana gitu ayeuna mah dimabdikeun kana fathah misalkan amsi da teu geunaheun amsa teu geunaheun teu galib jeung orang Arab gitu. Terus anu katilu contona seperti lapad maun mamajengan musannif teh nyontokeun teh ka aina amsi haitsu. Nah, lapad haitsu ieu kalimah huruf. Cek tadi sakur-sakur kalimah huruf hukumna mabni. Ngan ieu mah mabnina mabni domah. Haitsu haitsu. Lain tita tadi mama ajengan musonib ongkoh nyaritakeun dina bait awalan bahwa setiap kalimah huruf hukumna mabni jeung asalna hukum mabni teh nyaeta mabni sukun ari dicontohan teu mana atuh musonib kitu contona anu mabni sukun urang hayang nyaho wasakinu kam ari hukum mabni anu disukunkeun mah contona nyaeta seperti lapad kam eta mah mabni anu asli eta mah maksudna mabni asli teh mabni anu asalna nama ke disebut mabni anu asalna sabab asalna mabni mah cek tadi oge wal aslu fil mabni ye ayyusakana wal aslu fil mabni ye ayyusakana pahamnya menya hese dekadah coba Mang Sidik di surah Mang Sidik ti awal teu berat teuing cara nerangkeun sibeh ieu mah gampang da maka iya meh teu jenuh di dunia itu dunia maya panjang paneta mah sok ede behareup mata ke gerak sok jelaskeun surah kudu bisa kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Karena jangan musannif dina dua bait ieu bade ngabahas tuntas kana permasalahan hukum kalimah harap. Saur musannif wa kullu harfin mustahiqun lil bina. Ari sadayana kalimah harap eta ngahak kana mabni. Tegasna hukum daripada kalimah harap nyaeta mabni sadayana. Imma ayeuna harap tukang ngajaerkeun nu sok disebut harap jaer. Imma harap ayeuna tukang nasobkeun nu sok disebut amil nawasib. Imma harap tukang ngajajemkeun nu sok disebut harap amil jawajim. Tah sadayana hukuman daripada kalimah harap nyaeta mabni. Terus musannif naon sih ari asalna hukum mabni teh? Dijawab ku musannif kubet wal aslu fil mabni ayyusakana. Saur musannif jeung ari asalna isim anu dimabnikeun ayyusakana eta disukunkeun. Jadi tegasna mah asal daripada hukuman kalimah asal daripada hukum mabni kalimah harap nyaeta sukun. Ning sok aya nu nyebutkeun mabni patah, mabni kasrah, mabni dhamma eta mah puruna. Sakumaha saur musannif wa min hudupatin wa dukasin wa dom. Wa minhu jeung eta tetep tina sawarehna mabni teh dupatin anu ngabogaan patah. Tegasna tina sawarehna mabni teh nyaeta patah
tina sapalihna mabni teh nyaeta patah. Ngan patah hungkul henteu saur musannif wadu kasrin sareng kasroh wal dham sareng domah. Mana contohna musannif dicontohan ku musannif ka aina amsi haisu wasakinu kam hiji lapad aina tah ieu lapad aina teh kalimah harap anu mana hukumna hukum mabni. Mabnina mabni naon mabni patah kunaon masang dimabnikeun kana patah elatna lantaran ditahqiq supaya hampang sabab lamun dimabnikeun kana sukun mah berat hese. Anu kadua contohna seperti lapad amsi tah ieu lapad amsi teh kalimah harap anu mana hukumna mabni. Mabnina mabni naon mabni kasroh. Mayuda bapak teh yang heula sakedap. Kunaon teu dimabnikeun kana sukun lantaran lamun dimabnikeun kana sukun mah hese macana. Anu katilu contoh musannif nyaeta lapad haitsu tah ieu lapad haitsu teh kalimah harap hukumna mabni. Mabnina mabni domah kunaon musannif masang dimabnikeun kana domah teu dimabnikeun kana sukun lantaran lamun dimabnikeun kana sukun mah hese macana. Terus musannif mana tuh contohna ayeuna kalimah huruf anu dihukuman ku hukum asalnya ta mabni sukun. Saur musannif wasakinu kam jeung ari mabni anu sukun kam eta sapertikeun lapad kam. Contoh mabni kalimah harap anu dihukuman ku mabni sukun nyaeta hukum asal teh sapertikeun lapad kam. Tah ieu lapad kam teh kalimah harap anu hukumna mabni. Mabnina mabni sukun. Jadi atuh alhasil tina dua bait ieu musannif ngajelaskeun kana hukuman kalimah harap. Saur musannif ari hukuman kalimah harap nyaeta mabni. Dina palebah mabni kabagi dua aya anu hukum asal aya oge hukum puru. Hukum asal hiji nyaeta sukun, hukum puru atawa cabang teh ayat 3 hiji patah 2 kasroh 3 domah. Terus elatna ayeuna masang dimabnikeun kana patah lantaran patah teh puru ceuk qaidah wa kullu ma jaa fi khilafil asli payus alu an sababi. Sakur-sakur perkara anu nyulaayaan kana asal mangka perlu dipertanyakan naon sababna. Naon sababna musannif ayeuna masang dimabnikeun kana patah lantaran cek tadi lamun dimabnikeun kana sukun mah hese macana. Anu kadua kunaon sababna masang dimabnikeun kana kasroh eta ge sami lamun dimabnikeun kana sukun mah hese macana. Nu katilu kunaon pangna masang dimabnikeun kana domah sami eta oge lamun dimabnikeun kana sukun mah hese macana. Wallahu a'lam bishawab. Tadi elatna lapad haitsu. Nah, kunaon sababna make dimabnikeun kana domah. Sok tulis saya tulis. Lapad haitsu pangna dimabnikeun kana domah sabab nyarupakeun kana lapad qablu. Lapad qablu ge sok didomahkeun tungtungna. Ayo bagian Mang Jimmy piraku ah. Tuh asam sonong ton deh. Ayo carekan keur dites ya mungeun. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu harfin mustahiqul bina wal aslu bil madi ayusakana wa min hudu fathin wa du kasrin wa dom ka aina amsi haitsu wa sakinuka. Garana jengan musannif tina niki-niki bait baris tandang tumandang baris nyeriuskeun permasalahan hukum
saban-saban hukum haram. Saur mama ajengan hukum kalimah huruf gitu langsung hukum kalimah huruf. Saur mama kabeh pokona mah nyurah. Saur mama ajengan musannif kumaha cenah wa kullu harbin mustahiqul lil bina. Jeung ari sakur-sakur kalimah huruf mustahikun eta dihak lil bina pikeun mabni. Maksudna kumaha atuh? Jadi sadaya kalimah huruf kabeh dihukuman mabni. Rek huruf nama anu ngajaerkeun contona heuh nu sok disebut haraf jar atau ana aminon huruf amil jawazim amil nawasib sabeh sadayana dihukuman mabni. Terus kumaha kitu mama ajengan musannif ari hukum asal mabni ari hukum asalna kalimah huruf mabni teh kumaha? Saur mama ajengan musannif di dieu wal aslu fil mabni ayyusakana hukum asal kalimah harap anu mabni teh nyaeta sukun. Sebenarnya mah kieu teu kudu ngomong kumaha ajengan musannif hukumna kalimah huruf anu mabni hukum asal kalimah huruf anu mabni da mabni mah asal mabni dina isim itu cabang mabni dina fiil itu pun cabang da mabni mah spesialis kalimah huruf. Jadi hukum asalna mabni we geus teu kudu ngomongkeun hukum asalna mabni dina kalimah huruf karena mabni dina kalimah huruf itu dua nanage asal mabni dina isim cabang mabni dina fiil cabang gitu. Sok jadi kumaha tu musannif asal hukum mabni teh gitu jadi geunah. Terus kumaha atuh musannif ari asal hukum mabni teh saur ajengan musannif wal aslu fil mabni ayyusakana nyaeta asal hukum mabni teh sukun saur ajengan musannif. Terus geuning eta aya mabni teh mabni patah geuningan aya mabni kasroh aya domah tah eta mah puru cabang tina sukun. Saur mama ajengan musannif wa min hudu patin wa adu kasrin waduh wa minhu sareng eta tetep sawarehna sapalihna tina mabni teh dupatin anu ngagaduhan patahnya eta mabni patah wadu kasrin jeung mabni kasroh wadom sareng mabni domah. Nu mana contohan atuh mama ajengan musannif anu mana mabni patah anu mana mabni kasroh anu mana mabni domah. Saroma ajengan musannif di diri contohan ka aina amsi haisu. Nah ka aina eta mabnina mabni patah ka aina kalimah huruf hukumna mabnina mabni patah kunaon teu mabni kasroh kan teu non kunaon sababna teu mabni sukun kunaon sababna teu mabni sukun kan hukum asalna mabni sukun mah mabni mah sukun kunaon teu mabni sukun gitu saur sabab supaya hampang dibacana gitu. Coba lamun aina ka aina mabnina mabni sukun hese dibacana lain hese berat ain jadi berat dibacana. Nomor kedua anu hese mah mabni kasroh. Nomor kedua nyata di dieu contoh teh aya nu mabni kasroh contohna seperti amsi. Ta amsi teh kalimah huruf mabnina mabni kasroh. Nah, apan tadi hukuman nabi asal ku sukun sabab lamun ku sukun mah hese macana. Nomor katilu aya mabni domah contohna seperti haisu. Haisu teh kalimah harap hukumna mabni
doma mabni doma kunaon pangna dimabnikeun ku doma sabab nyarupakeun kana lapad qablu sabab lapad qablu di domahkeun tungtungna sabab lapad qablu mah didomahkeun tungtungna nya sakumaha terus mana atuh hukum asalna ayo nyaritakeun cabangna poruna sarua mah ajengan musannif contoh gitu mana contoh gitu mana tuh contoh hukum asalna mabni teh musannif wasakinu kam dina lapad kamna ta eta kalimah huruf hukumna hukum mabnina mabni sukun Majipai ayo kudu bisa kabeh sok pakai tanah meh kadenge jauh teuing itu dah behareup pangegel itu dah ke moal sok Mang MJ geus meujeunna Mang Hildan geus meujeunna itu dah beki dia teh beki ngolotan korek iraha deui itu dah lamun teu di usahakeun ti ayeuna Bismillahirrahmanirrahim wa kullu harfin mustahiqul lil bina wal aslu fil mabni ayyusakana wa minhu dhabatin wa du kasrin wa dham ka'aina amsi haisu wasakinuka sok kudu genah sarwa jeung ngadomna nyurahna wa kullu harfi mustahiqul lil bina dina ieu satar mama ajengan musannif rek lantang tumandang ngabahas kana permasalahan hukum kalimah harap sur musannif hukum kalimah harap nyaeta di hukuman mabni cius ayo di mana-mana kalimat huruf di hukuman mabni artina taradaik dicitah ku amil artina kalimat harap mah tara bogaan makna lamun teu katempelan kalimat sejen teh. Jadi kalimat harapna mulai nya soal teu nuduhkeun kana makna pokona langsung simpulkeun. Jadi kalimah sadayana kalimah huruf eta mustahikun lil bina ngahakana mabni sadayana kalimah huruf seluruh kalimah huruf eta hukumna mabni tos ana mabni berarti henteu teu mu'rab sok jadi kesimpulanana dina ieu bete nasata teh rek nyaritakeun jadi hukum kalimat huruf teh sadayana teh mabni
ana mabni teu mu'rab. Wal aslu fil mabni ayusakan. Lanjut terus atuh kumaha asalna hukum mabni teh? Hukum asal mabni teh nyaeta mabni sukun. Nya leres. Emang kitu mabni teh mabni sukun wae. Teu aya bab di patah bab wa min hudu pathin wadu kasrin wadom. Jeung satengahna tina mabni sukun teh aya deui mabni teh mabni patah, mabni kasroh, mabni domah. Atuh mana contohna musonib? Ayo mana cenah? Contohna seperti lafad contoh mabni kasroh. Patah heula tuh. Patah heula Mang Haji. Laju atuh mana contohna mabni patah teh seperti contoh lafad aina. Kunaon pangna eta lafad aina teh? Dihukumana hukum mabni patah sabab eta aina teh lih tahqiq hampang, Li takhfif. lih tahfif pip Aya li tahqiq mah nganyatakeun meureun. lih tahfif. Jadi kieu ngobrolna kieu tah eta lapad aina teh kalimah huruf. Anak kalimah huruf berarti lapad aina teh dihukuman mabni. Ngan ieu mah mabnina mabni fatah. Naon sababna make mabni fatah? Karena pangna dimabnikeun kana fatah supaya hampang dibacana. Dalamun dimabnikeun kana sukun mah berat macana. Ain teu geuna. Hiji tah. Nu kadua, kitu sarua ngomongna beda versi. Sok. Nu kadua contoh mabni kasroh. Contohnya seperti lapad amsi. Tah eta amsi teh kalimat harap dihukumanana mabni. Kunaon pangna eta mabnina mabni kasroh. Kunaon pangna eta amsi teh dihukumana mabni kasroh sabab eta amsi teh kunaon sababna ieu lapad amsi make dimabnikeun kana kasroh teu dimabnikeun kana sukun. Karena upami dimabnikeun kana sukun lapad amsi hese macana ames manya ames patak dimabnikeunlah kana kasroh amsi itu. Sok terus amsi teh kalimah huruf, kalimah naon teh? amsi teh kalimat Dorobnya. Sok terus. Ana kalimat huruf dihukuman mabni. Tah mabni di dieu mabnina mabni kasroh. Kunaon pangna musannif ieu amsi teh dihukuman mabni kasroh atuh henteu henteu dihukuman mabni domah, teu dihukuman mabni patah, henteu dihukuman mabni sukun jadi ames. Naon ieu teh? Kumaha? Entos, kitu beres geus. Ayeuna mabni domah. Tah nu ayeuna contoh nu katiluna contoh mabni domah seperti contoh lapad haisu. Tah ieu teh haisu teh kalimat harap, anak kalimat harap hukumanana mabni. Tah di dieu mabnina mabni mabni domah. Kunaon pangna ieu musannif lapad haisu teh dihukuman mabni domah teu mabni patah teu mabni sukun. Sabab teu galib cik orang Arab. Hah? Anu naon elatna naon? Elatna teu munasab. Naon? Sabab pangna lapad haitu dimabnikeun kana domah ngikutkeun kana lapad qablu da lapad qablu oge
tungtungna sok di barisan ku baris domah. Eta tita tadi ajengan musonib nyaritakeun ongko hukum asal mabni teh mabni sukun, tapi ngaheulakeun contoh mabni fatah, mabni kasroh jeung mabni domah. Mana atuh contohna mabni sukun? Jawab. Contoh mabni sukun Wasakinu kam. wasakinu kam, seperti contoh lapad kam. Tah ieu kalimat kam. Ieu kam teh kalimat harap. Ana kalimat harap dihukumanana mabni. Ada dia mabnina mabni sukun. Kenos gitu. Jadi kesimpulanana sadayana kalimah huruf rek huruf JR, rek huruf nusok nganasabkeun anu disebutna amil nawasib, rek huruf anu sok ngajazamkeun anu sok disebut amil jawazim eta mustahikun lil bina. Sadayana ngahak atawa simpulkeun we sadayana dihukuman mabni. Sareng ari asalna hukum mabni nyaeta mabni sukun. Mabni sukun nungkul henteu aya cabangna naon mabni fatah, mabni kasroh, mabni domah cara lapad aina amsi sareng haisu. Atuh mabni sukun anu tadi disebutkeun hukum asal tina mabni teh contona cara lapad kam. Udah sakitu. Ya isukan ya waktu geus beak siap-siap Mang Hildan, Mang MZ, Mang Dasep isukan bet nu isukan we gitu. Wallahu a'lamu bissawab. Fatul Muin. Nadomkeun heula tina ismu mu'rab wa mabni. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni. Kasyabahil wan iye pismai jitana anil fi'li bila ta'aturin wa kapti korin usi min syabahil harfi ka ardin buniyin bunia wa a'rabu mudari'an in ariya minuni tawkid mubashirin wa minuni inasin kayaru naman wa kullu harfin mustahikun lil bina lupil mabniyi ayyusakana wa min hudhu fathin wa dhu kasrin wa dom ka aina amsi haisu sakinuka. Wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakati fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hancana pala tajibu ala kapirin eta merenya
Bismillahirrahmanirrahim. Fala tajibu mangka ora wajib ala kafirin ingatase wong kafir Fala tajibu mangka ora wajib ala kafirin ingatase wong kafir asliyin kang bangsa asal wasobiyin lan bocah wa majnunin lan wong edan wa mughma alaih lan wong kang sakalor wong kang ayan wasak rona lan wong kang mabok bila ta'addin kalawan ora PPK atawa maknana bila ta'addin kalawan ora maha-maha li adami taklifihim karena ora nono tanggungan li adami taklifihim karena ora nono tanggungane kabeh atawa ngamaknana li adami taklifihim karena ora nono sifat mukallafne kabeh wala ala haidin wauna harap atap kana pala tajibu kene sarua lan ora wajib ingatase wedon kang haid wa nufasaa lan piro-piro wadon kang nipas li adami sihatiha karena ora sahne maktubah luhur maktubah teh naon teh salat anu dipardukeun li adami sihatiha karena ora nono karena ora sahne maktubah minhuma saking haid wa nufasa juz kahiji halaman 22 Ilman kata teh li adami sihatiha karena ora sahne maktubah minhuma saking haid wa nufasa wala qadha lan ora nono qadha iku maujud alaihima ingatase haid wa nufasa bal tajibu balik wajib bal tajibu balik wajib opo qadha ala murtadin ingatase wong murtad
wa muta'addin lan wong kang maha-maha atawa lan wong kang PPK bisukrin kalawan mabok. Setik-setik belah diajar nyurah supaya bisa dalain pasaran ya mah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene ngabahas seputar masalah sholat, bahwa sholat teh cek kamari dipardukeun ka setiap orang Islam anu mukallaf. Naon nu dingaranan mukallaf teh kamari tos dibahas. Ari mukallaf teh baleg akil, baleg boga akal, lalaki atawa lain lalaki. Ya ibarat musonifna gitu kan. Jadi nu dingaranan mukallaf teh nu jelas mah baleg boga akal, enggak sesa kitu. Mafhumna lamun jelema can baleg berarti teu wajib salat. Akilin mafhumna lamun jelema teu boga akal berarti teu wajib salat. Kasaha wae wajib salat teh ceuk kamari zakarin kalalaki. Lalaki wungkul au goirihi atawa lian lalaki. Jadi bahasana henteu zakarin wa unsa. Geus we zakarin kalalaki jeung kaselain daripada laki-laki. Lamun nyebutkeun dakarin lalaki wa unsa jeung awewe bencong berarti teu kabawa gitu. Matak kalalaki jeung kalain lalaki berarti ka awewe, ka bencong, ka banci kabeh wajib migawe salat anu 5 waktu. Sakitu ungkul henteu tohirin bari kudu suci. Suci tina hadas leutik, suci tina hadas gede, suci tina najis. Itu. Terus fala tajibu tayaya. Mangka henteu wajib. Ai tadi teh aya fa'ilna nya ngalogatan. Kieu atuh. Fala tajibu mangka ora wajib opo maktubah atawa opo salat tah kitu. Jadi kieu. Fala tajibu teu wajib salat anu 5 waktu ala kafirin ka orang kafir, kanon muslim tapi asliyin kafirna kafir anu bangsa asal, kafir anu memang pas gubrag lahir ke alam dunia ge si eta mah kafir. Tah teu wajib salat tah. Ka kafir asli wungkul sanes wasobiyin ka budak leutik. Maksud budak leutik di dieu budak anu di bawah baleg teu wajib salat. Eta ungkul nu teu wajib salat teh wa majnunin nu gelo teu wajib salat. Matak lamun manggil dan mung salat nya kitu tinggal ngadoa Gusti abdi mah hayang gelo naon hesena kitu. Sabab nu gelo mah teu wajib salat. Wa mughma alaih sareng jalmi anu sakalor eta oge teu wajib salat. Misalna Mang Jimi teh entong Mang Jimi atuh si engkus entong engkus atuh entong engkus bisa aya nu akur heuh engke entong engkus. Misalna si Jahed we Jahed mah pan loba heuh Jahed mah na kitab loba. Si Jahed pas begitu jam 11 berang ya atau tong jam 11 berang atuh sabab engke ka dituna aya hukum jamak nu ieu we nu subuh misalkan subuh. Si Jahed teh jam 4 pan jam 4 mah can adzan beureun. Jam 4 subuh si Jahed jam 4 meme subuh janari kelepek teh sakalor bedus. Kelepek waduh si Jahed teh sadar. Nepi ka jam 8 sakalorna teh
eta ninggalkeun salat doraka apa teu doraka naon sababna sabab keur ka jalma anu sakalor teu diwajibkeun salat wasakrona kemudian anu teu wajib migawe anu salat 5 waktu teh jalmi anu mabok ngan bila tadin mabokna anu henteu ngahaja nya ujug-ujug mabok tinggu malah mabokna malah can ngalaman sih manggil jelema mabok gitunya mabok gitu. Naon elatna jelema kafir asli budak nu gelo nu sakalor tuluy ayeuna jelema mabok anu teu dihaja pangna teu kataklif ku hukum wajibna salat li adami taklifihim karena sadayana anu nembe disebatan teh teu kataklif teu kataklif cenah dan wajib salat mah jelemana Islam baleg boga akal lalaki awewe bencong dan lain sebagainya. Adapun kafir asli budak leutik nu gelo nu mabok nang teu dihaja eta mah teu ditaklif ku hukum wajib salat. Terus kasaha deui salat teu diwajibkeun teh wala ala haidin teu wajib migawe salat anu 5 waktu ka istri anu nuju kaayaan haid. Jadi sanajan ayeuna awewe gegetolanan aing mah najan haid ge rek salat we nu aya ge doraka. Doraka awewe keur haid salat teu meunang, teu wajib salatna ge bahkan haram pan salatna ge. Gitu sandriat. Gitu sandriat keur haid. Haid we salat haram sandriat. Teu meunang. Wa nufasaa sareng istri anu nuju kaayaan nifas tos ngalahirkeun. Apa itu aya? Istri anu nuju kaayaan nifas eta oge sami teu kataklif ku hukum wajib salat. Istri nu enggal keneh ngalahirkeun kaluar ta darah nifas teu wajib migawe salat anu 5 waktu. Justru ku ayana teu salatna oge boga ganjaran. Naon sababna make boga ganjaran pan teu salat muhun sabab lamun salat mah aya ge doraka. Ku teu migawe salatna oge boga ganjaran. Sabab lamun salat mah sarua jeung ngarempak kana aturan Allah, pugu keur heder salat teu meunang. Sabar we sabar. Asalkan keur hedna lain atoh. Yes aing head teu salat ta sandriat dengekeun. Yes aing salat teu ngaji. Nah ari kitu mah moal boga ganjaran teu salatna oge. Naon elatna Mang Jimi pangna awewe nuju kaayaan haid, awewe nuju kaayaan nifas teu diwajibkeun salat. Saur musannif li adami sihatiha karena moal sah salatna oge. Arek wudu we sok coba. Awewe nu keur haid wudu sah teu wuduna? Nya henteu ngecai terus pan dina babukana mah teh. Moal sah gitu boro-boro salatna susucina oge henteu sah gitu li adami sihati aminuma karena henteu sah awewe anu nuju kaayaan haid awewe nuju kaayaan nifas migawe salat anu 5 waktu. Terus kumaha tuh pan ditinggalkeun beureun salatna wala apakah kudu dikodoan wala qadaa alaihima teu wajib dikodoan keneh teu dikodoan kemurahan ti Allah. Oh kitu nya. Kumaha mafhumna nu tadi ye nu tadi pancek tadi lamun aya jalma kafirna kafir asli ninggalkeun salat nu 5 waktu maka teu doraka. Heuda teu kataklif ku hukum atuh da kafir si eta mah. Dosaku kafirna we meureun teu ku teu asup Islamna da orang kafir mah lain wajib salat tapi wajib asup Islam orang kafir mah. Kumaha ieu mah Islam? Ngan murtad. Murtad ta sabulan ta murtad si eta. Jadi kafir asup deui ka Islam.
berarti teu salat ta sabulan. Apakah wajib dikodoan apa henteu? Nah, saur ajengan musonib bal tajibu ala murtadin, balik wajib migawe kodok salat keur ka jalmi anu murtad. Atawa kieu ngamaknaanana bal tajibu balik wajib opo salat. Nah, jadi wajib salat keur ka jalma murtad mah bisa wajib kodok dan moal mungkin jelema nu keur asup Kristen kudu salat kan moal mungkin. Jadi bisa dimaknaan wajib sholat, bisa dimaknaan wajib kodok gitu. Nah make bisa dimaknaan wajib sholat. Da emang jelema murtad wajib sholat sanajan kafir da eta mah tadi naga Islam gitu. Nah make dimaknaan wajib kodok atupan jelema murtad mau mungkin sholat, berarti ketika manjing Islam deui eta wajib migawe kodok. Kajalma murtad ungkul wajib sholat teh atau wajib kodok teh wa muta'adin bisukrin jelema nu ngahaja mabok. Waduh eta si Jaid ti isuk nyimeng nyimeng lin nyimeng ngobat waduh ngaganja bedus anjir ti kalaneng tika naon teh bahasana teh sakau nepi ka sakau bedus teh bahasa geus ngacapruk panon beureum bari uratan. Aduh beungeut geuneuk hideung buuk dipikok beureum teh geuning koneng pikok koneng kabayang meureun beungeut hideung pikok koneng nyir jiga brownies pan loba santri ge nu kitu nurutan Habib Bahar buukna gondrong Mang Sidik ngan dipikok koneng. Habib Bahar mah da kasep bodas buuk koneng gitu. Ieu geus mah geuneuk buuk di konengan panjang. Aduh bener siga bolu brownies teh. Jaba mabok deui lain santri berarti. Mabok aduh lanang. Nah nu kos kitu eta. Keukeuh wajib salat. Jadi ieu teh mafhum nyaritakeun tadi bahwa jelema mabok anu teu dihaja mah teu wajib salat. Kumaha lamun mabokna dihaja eta mah wajib salat. Ada keur mabok piraku teu salat matak tadi bisa dimanaan wajib kodok gitu. Wajib ngodoan salat. Sok ayeuna surahkeun Mang Yuda. Oh karak datangnya karak datang sok Mang Sidik Mang Jimmy atuh mapai. Lain Mang Jimmy, Mang Hildan pan dari geus Alpiah, Mang Hildan. Ayo. Gampang saeutik-saeutik we diajar sok. Hari ama ditulis da muin teh tuh dina buku. Sok mangga. Diajar reka kudu bisa kabeh. Naon reka menya kitu bisa mingguan. Kudu bisa. Teu bisa mingguan hacan kacau keneh. Sok diajar. Ayo Mang Hildan. Ayo sok diajar. Cek sok atuh kuah diperhatikeun. Sok Bismillahirrahmanirrahim. Fala tajibu mangkan teu wajib salat ala kafirin ka jalma kafir
asliyin anu bangsa asal wasobiyin jeung budak wa majnunin jeung jelema gelo wa mugma alaih jeung jelema sakalor wasakrana jeung jelema anu mabok bila ta'adin kalawan teu dihaja cek kamari diwajibkeun salat keur ka saha keur ka jelema anu mukallaf. Naon si jelema anu mukallaf teh nyaeta jelema anu berakal tur geus baleg. Jadi diwajibkeun kana migawe salat anu 5 waktu. Tapi pala tajibu pala tajibu mangkan teu wajib eta migawe salat keur ka saha ala kafirin keur ka jalma kafir asliyin anu bangsa asal. Mangka teu wajib salat keur ka jalma kafir anu memang kafirna teh ti budak keneh kafir. Anu kaduana anu teu wajib salat teh wasobiyin nyaeta budak. Budak anu encan baleg meureun. anu katiluna wa majnunin jeung jelema anu edan. Jadi jelema anu edan mah teu diwajibkeun salat ku sabab naon? Ku sabab teu berakal. Wa mugma alaih jeung salajengna anu teu wajib salat teh jelema anu keur sakalor. Teu diwajibkeun kagok euy. Teu diwajibkeun salat. Wasakrona jeung anu salajengna anu teu diwajibkeun salat teh jelema anu mabok tapi bila ta'adin mabokna teh anu teu dihaja. Contohna kieu mabok anu teu dihaja teh. Misalkan Mang Iki keur ngumpul ya, keur ngopi ditawaran we ku si Jaed teh minuman teu nyawa minuman teh geus dicekok. Mangga leueut cenah teh. Kayak teh da teu nyawa teh ya pasti leueut teh gerebag we lieur. Tah maka eta mabokna teu dihaja maka teu wajib salat. Elatna pangna kunaon sih teu diwajibkeun salat ka jelema kafir terus kunaon teu diwajibkeun salat lantaran li adami taklifihim
karena jalmi anu tadi henteu kataklif ku hukum syara tegas nama lain jalma mukallaf jeung jalma anu teu wajib salat teh nyaeta sadaya atuh nu teu diwajibkeun salat teh wala ala haidin jeung nya kitu deui henteu wajib salat ka jelema anu keur haid Sok, Maem Jet. Silahkan. Kena waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Sok maju Maem Jet na lain ieu anu di badol. Fala tajibu maka henteu wajib ala kafirin asliyin kajal ala kafirin kajalma kafir asliyin kang bangsa asal wasobiyin sareng kabudak wa majnun sareng kajalma edan wa mugma alaih sareng kajalma anu sakalor wa sakrona sareng kajalma anu weureu anu mabok bila ta'adin kalawan teu kahaja li adami taklifihim entos sakitu heula elatna eta mah kamari nyaeta memaajengan musannif ngajelaskeun tina salat anu 5 waktu. Kewajiban salat anu 5 waktu teh nyaeta ala kulli muslimin mukallafin. Wajib ngalaksanakeun salat kasaku-sakur jalma anu mukallaf. Naon ari mukallaf teh nyaeta jalma anu baleg anu boga akal. Dukiru au gairihi. Sok tos ayeuna langsung pala tajibu sareng teu diwajibkeun kasaha ka jalma kafir. Teu diwajibkeun naon? Teu diwajibkeun salat ka jalma kafir. Asliin anu bangsa asal. Maksudna anu bangsa asal teh ti alit ti borojol. Hai sing pede atuh sing pede.
ari geus paham kudu pede karena ilmu nu geus paham. Jadi moal kakuntong mangmang ta justru Arab eueup teh teh ku sabab mangmang sing yakin kena salah oge da aya nu menerkeun ayeuna mah gitu. Sok. Jadi bebeledagan ngawangkongna mah sok. Nah, teu diwajibkeun salat anu 5 waktu ka jalma kafir. Ka jalma kafirna anu bangsa asal. Ka jalma kafir anu tia alit. Tos we ka kafir bangsa asal, udah. Wasobiyi sareng ka budak anu can balik ka budak mah jadi teu diwajibkeun salat yang 5 waktu can diwajibkeun. Wa majnun sareng salat anu 5 waktu teh teu diwajibkeun ka jalma anu edan. Teu diwajibkeun. Tah jelema di mana-mana mung salat mah geus we atuh jadi jelema gelo. Gae sok. Misalkan Mang Hildan mung urang teh mung salat deui ya. Geus Mang Hildan atuh jadi jelema gelo. Tah di dia oge sarajengan mama ajengan musannif teu diwajibkeun salat anu 5 waktu ka jalma anu gelo. Teras wa magba alaih. Hah? Macana sing bener. Wa mugma alaih. Gitu. Jeung salat anu 5 waktu jeung teu diwajibkeun deui salat anu 5 waktu teh ka jalma anu sakalor. Maksudna kumaha anu sakalor di dieu? Misalkan Mang Hildan gae sok Mang Hildan dibere kadaharan ku Mang Ajis. Oh, jahat bener. Terus teu apal eta Mang Hildan tina kadaharan teh misalkan tina roti anu ti Mang Ajis teh di ka Mang Hildan geun teh aya naonan kitu. Pek teh di emam we ku Mang Hildan teh. Apek teh oh tuh jadi kitu jadi sakalor. Ngabudahnya. Jadi ngabudah. Disebakeun meureun ku Mang Ajis. Terus Tah gitu maksudna diri. Wasakaro teruskeun atuh ngadongengna encan beres nepi ka teu wajib salat atuh. Eta mah ngadongeng diracun eta mah bieu mah. Tepikeun ngadongengna bereskeun. Aya dur teh adan gitu. tah saparantos jadi sakalor teh der we adan. Adan lohor misalnya. Sadar-sadar maghrib. Sadar-sadar jam 6:30 maghrib. Tah kumaha atuh eta salatna? Maka teu wajib dikodoan. Teu wajib salat teh lah kitu engke kaharepna wala kodoa mah. Tah eta anu waktu eta anu kaliwat eta teu wajib salat. Jadi kudu maghribnya nyurahna kudu nepi ka maghrib lamun dur duhur, lamun dur asar mah wajib dikodoan. Sabab duhur jeung asar bisa dijama. Batak tadi nyontokeun subuh. Sok terus. Wasakaron wasakrona sareng teu diwajibkeun salat teh ka jalma anu mabok. Bila ta'adin lamun teu dihaja. Kalawan mabokna henteu dihaja. Kalawan mabokna teu dihaja. Li adami taklifihim eta heula bereskeun heula nu bieu nu mabok.
Jadi jelema anu mabok asalkan mabokna teu dihaja. Jadi jelema anu mabok asalkan mabokna teu dihaja eta teu wajib salat. Kos tadi teh Mahildan di Parabroti teh jerona aya cimeng naonnya kitu. Long teh 3 poe bedus teu sadarna ge. Nanti disebutna teh overdosis. Waduh. Nempo Mang Sidik galak-gak seueur teu puguh. Nempo Mang MJT diciuman ngadadak. Waduh. Naon ieu teh Mahildan kunaon I love you pokona mah. Ngaranna ge mabok meureun. Pokona mah I love you deh. Memeh mabokna nginu mah pikiran kawin teh pan meureun. Diparap ku Mang Ajis teh lang jadi sugestina kadinya. Ningali Mang MJ ke jiga bidadari. Waduh. Kenapa kamu gak pakai kerudung? Aing badot goblok. Lain kamu go aing ya. Mabok teh 3 poe tah. Kumaha salatna? Teu wajib. Terus nyeun elat. Kunaon sababna teu wajib? Terus kadituna kunaon wajib dikodoan apa henteu? Eta tah jawabanana. Sok coba ngomong ya. Li adamin taklifihim. Karena orang anak karena jelema kafir asli udak alit jelema anu gelo sareng jelema anu sakalor teras anu mabok eta teu kataklif naon teu kataklif diwajibkeun kana salat 5 waktu. Terus wala ala haidin jeung teu diwajibkeun di salat anu 5 waktu teh ka istri anu haid. Kayak masalah bab kodo aya bab kodo dihareup anu lebih jelas mah. Sok teruskan ieu. Wanufasaa sareng ka istri anu nifas li adami soha kunaon sababna istri nuju haid sareng istri nuju ka aya nifas teu wajib haid karena istri anu haid sareng istri anu nuju nifas salatna oge henteu sah li adami sihatiha karena henteu sahna migawe salat anu 5 waktu minuhuma ti awewe anu haid sareng anu nifas. Kumata salatna atuh selama nifas jeung selama haid wajib teu engkena dina nalika saatna dikodoan? Jawab wala qada'a alaihima. Wala qada'a alaihima jeung teu wajib dikodoan ka istri anu nifas sareng anu haid. Naonana? Salat anu 5 waktuna. Bal tajibu balik wajib ala murtadin ka jalma anu murtad. Kumaha lamun keur ka jalma murtad? Pan tadi mah kafir asli nu wajib salat teh. Kumaha mah kafir tapi lain kafir asli. Tadi nama Islam. Ngan si jangkar kehed kabitaku emi dari asup Kristen. Wajib teu kanu kitu salat? Jawab. Bal tajibu ala murtadin balik wajib ngodoan. Ulah ngodoan pan nanyana kitu tadi. Ke pertanyaan nu kadua. balik wajib ka jalma anu murtad migawe salat anu 5 waktu. Tah eta lamun di manaan bal tajibuna lamun rujuna kana salat.
kumaha mun jelema murtad heg asup Islam deui ma MZ jelema Islam teh asup deui jelema murtad teh asup deui Islam kamari teh salat si eta murtadna sabulan eta salat anu sabulan wajib dikodoan apa henteu jawab kudu bieu sarua kaidah eta wa muqtadi anu bieu bal tajibu balik wajib ala murtadin kajalma murtad bal tajibu balik wajib ngodoan kitu atuh bal tajibu balik wajib ngodoan ala murtadin kajalma anu murtad begitu jadi dua eta ngamanaan eta bisa ngajawab dua masalah nyan anu inti mah kana salat gitu sabab salat goibah tajibu oge fiil mudore tuduh kana maidik tuduh kana mufrodah go tajibu fiil mudore ta tuduh kana naon go ibah salat sarua jadi nam silati gerak jadi kadinya terus ayeuna kumapan tadi mabok ye Mang Hildan teh kusabab diparab ku Mang Ajis kumamun ngahaja mabokna teh kur mabok ta Mang Hildan teh dur teh lohor wajib salat apa henteu bal tajibu bal tajibu ala murtadin ulah murtad atuh ala mutaadin lamun rek kitu pan waw harap atap bal tajibu ala mutaadin bisukrin balik wajib kajalma anu ngahaja kajalma anu ngahaja bisukrihi kalawan mabok nu ngahaja mabok gitu kajalma anu ngahaja mabok wajib ngelaksanakeun salatna wajib ngelaksanakeun salat anu 5 waktu kajalma anu ngahaja mabok nah make dimaknaan wajib da emang jelema mabok ngahaja mah wajib salat nah make dimaknaan kana kodo wajib kodo sabab jelema mabok moal mungkin salat jelema murtad moal mungkin salat tapi kataklid hukum wajib maksudna dina nalika asup Islam atau nu mabok dina nalika sadar wayana kudu dikodoan gitu Mang Dasep kela waktuna aduh geus beak isukan siap-siap 1 2 siap-siap 3 aduh nana tihang teh sok teu katempo eta teh ki kamari Mang Dasep na tihang teh diuk ngaji teh kudu istiqomah ke malaikat rek mere ilmu teh euy ayeuna mah ka dieu ka saha bingung pan kitu meureun kudu istiqomah diuk ngaji wallahu a'lamu bishawab barudak pindah ka majelis Robbi fa'na bima alam tanah Robbi alimna alladzi yang fa'una Robbi fakita wa faki alana wa tawasalna bi ta'alumin tawasalna bi ta'limin antar juqana wasi'a wa antar